eta kasuda teu deukeut eureun kikituan bae tah. Ombak-ombakan. Ombak-ombakan bublak-bublak dipencet teu deukeut eureun kieu bae. Ngombak kos laut. Di kasur kunaon ieu? Tungtungna hees di lantai. Tilu kulan wawungku abah uci abah toh jengkula di lantai kicak balangsak aing balangsak. Oh iya. Itu yang diberikan Allah kepada kita berarti nu terbaik jang urang, betul? Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atsba'ihi ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا عليا. وقال حبيبنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم ومن قرأ القرآن بغير وضوء فله عشر حسنات الحديث. Al-Mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para asatizah, sakumna guru-guru ngaji, anu kusim kuring dimulyakeun pisan. Sepuh bini sepuh, nu sepuh atawa nu disepuhkeun, nu kusim kuring dipikah hormat. Aparat pamarentah, sekaligus hadirin jamaah, nu kusim kuring dipikah cinta. Sakumna mudah-mudahan urang sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun sadayana puji kagungan zat anu maha suci Allah Rabbul Izzati. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina peuting ayeuna sim kuring tiasa silaturahmi deui ka kampung gelam wabil khusus ka imah guru urang sadayana yakni Abah Haji Abdurrahman. Urang doakeun mudah-mudahan para guru-guru sing disehatkeun awakna, sing dijembarkeun rizkina, dipanjangkeun umurna, kitu deui urang sadayana amin ya robbal alamin.
ngeunaheun gua rima nyebut amin lagi. Bebas. Amin. Ya Robbal. Kamari mah hese ngadoa hese. Alhamdulillah penting ayeuna hadir para guru-guru. Aya Mang Ustaz Utlu tah. Sehat Mang Ustaz Utlu. Ngora bae. Ngora bae. Tapi bikangna hiji bae. Sarua jengkula. Ya Allah ya Rabbi. Ieu mah lain sejata usia, komo mau ijo hasanah mah. Jadi ieu mah dulur kabeh. Yang kurang gelama loba dulur, loba baraya. Tapi tilok mere duit. Kosna teu baroga duit. Hadirin jamaah rahimakumullah. Urang letik gede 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 teu karasa ngakolotan. Teu karasa Abah Haji Oman ge kulanya hokeur 10 tahun yang lalu mah keur meujehna kasep-kasepna. Haji Oman kuari mah dioke geus rada bengkok. Cangkeng mah nya. Asal kayu mah kula niangan tembok. Asal dek niuk niangan tembok cangkeul jakeun. Tapi wajar Abah Oman mah kurang sehat kurang fit ge karena geus umuran. Batur kula nu ieu teh. Ngora keneh ieu. Geus tinggal sakaratul maut doang. Ya Allah. Insyaallah, masyaallah. Ikulah masuk bari ngarokok bae. Ajeun lah direpeun dulur ieu mah. Kopi segala ieu. Ieu mah nyaneut. Ya Allah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Awak teh aya cageur aya gering. Ciri na cageur ngadahar naon bae anu beki teu aya efek ka awak urang. Ngadahar daging embe jadi. Ngadahar daging sapi jadi. Ngadahar jengkol jadi. Ngadahar peuteuy jadi. Eueuh karasa naon-naon nu kitu berarti awak urang sehat. Tapi lamun urang ngadahar daging embe mulai nang nandakeun awak geus mulai teu sehat. Memang ge hadirin jamaah rahimakumullah mun 40 tahun ka ditu geus jadi sunnatullah urat eta ngaleutikan ngapendekan. Mun geus 40 tahun urat ngaleutikan ngapendekan. Antekan wajar baheula mah urang keur ngora kieu teh. Teu karasana naon? Kuari Mas. Subhanallah. Ulah dipaksakeun sebab urat geus kapendekan. Jajal geus di dieu loba nu kolot, loba nini-nini. Nu geus genep puluh ka leuhur. Nini-nini mah daharna seetik, betul Bu? Seetik nini-nini mah. Daharna seetik jasa seetik geus karasa seubeut karena naon beuteungna geus ngaleutikan uratna geus meotan ngapendekan
Dah ayah aja tetangga gula gay, ada gula mah. Nini gay gembul baik. Oh, eta maka jajaden. Ngedahar daging sapi geus mulai karasa punduk. Kolesterol ya. Geus teu sehat. Ngedahar kangkung mulai nyeri suku. Asam urat. Ieu awak geus teu sehat. Jang naon ieu hikmahna teu sehat supaya urang sadar ka Allah Subhanahu wa taala. Sarua hadirin jamaah rahimakumullah. Di awak urang aya hate. Hate urang ge sarua kadang-kadang cageur, kadang-kadang sehat. Eta-eta keneh tah. Kadang-kadang cageur, kadang-kadang gering. Ngan beda cageurna hate jeung cageurna awak lain. Geringna hate jeung geringna awak lain. Sebab hate mah hate, awak mah awak. Kadang-kadang awak mah sehat, hate gering. Awak gering bisa jadi hate mah sehat. Kos kumaha ari hate nu gering? Hate nu gering mah jeung Imam Ghazali. Cek Imam Ghazali hate nu gering. Asal nyele duit bunga gering ta. Asal nu hareupeun kulama jeung kulakulana. Pokona mah jeung Imam Ghazali mun asal nyele duit hayang gering berarti. Gering. Nah kula rek nanya ka bapak-bapak. Boga pamajikan nyele duit resepeun tah henteu? Berarti pamajikan urang. Gering. Pokona kitu. Urang aya duit 10.000 kejeng duit 50.000 hate condongna kanu 50.000 berarti hate urang gering. Aya 50.000 aya 100.000 hate urang condong kanu 100.000 berarti hate urang gering. Normal tamah. Gering orang boga pamajikan, boga pamajikan aya 20.000 aya 50.000 titah milih ku orang pamajikan orang nyokot tu 50.000 berarti pamajikan orang gering. Jelas? Oh, muriang ya budak, muriang bikin aya 50.000 aya 100.000 kurang titah milih sia tah hayang nu 50.000 apa hayang nu 100.000 nu 100.000 bae ka infus gering. Pamajikan urang kos kitu gering. Aya deui nu leuwih gering tilu kitu nu kumaha salaki nu tilok mere duit ka pamajikan leuwih gering. Areh nu kos itu matalian bawa ku pulo kosong. Sina dicocok orang. Ya Allah ya Rabbi, gering. Sok bae hadirin jamaah rahimakumullah. Ciri deui nu gering, ciri nu gering. Hate nu gering. Urang geus boga pamajikan masih daik nyeleken awewe sejen.
ya pamajikan di imah kurang gede kumaha. Kadang-kadang urang azum ka kamar pahili, mana bikang urang mana kasur. Tapi salaki geus boga pamajikan nyeuleukeun awewe sejen nu kos kitu salaki gering. Aya bunu kitu. Aya teu kitu. Nu gering kudu diubaran. Ubaran. Ji, boga salaki, boga pamajikan cenah geus nyaman jeung pamajikanna, daekeun keneh nyeuleukeun awewe nu sejen gering. Gering ubaran bawa ka paciringan peureuhan. Masyaallah tabarakallah jin. Ilah anu dijelaskeun ku Gusti Allah dina Al-Qur'anul Karim nu dikutip ku Imam Ghazali, geringna hate mah asal nyele lain jeuleunana berarti nu kos kitu gering. Jelas? Kumaha ari hate nu sehat? Hate nu sehat bagi urang ku salaki, ku salaki dibere duit pilihan 20.000 jeung 50.000 ditanya ku salakina hayang milih nu mana sia nok. Nah jawab pamajikanana, emang kakak geus teu butuh kitu. Sampai nawaran duit kakula, kan kakak teh beuki ngarokok, sok ngopi. Aya tante nuk pos itu pamaji. Duh masya Allah kak, kulama asana geus imah-imah geujeung kakak ge tentrem hate. Nu penting kakak penting aya di imah, beurang aya di imah, isuk aya di imah, sore aya di imah. Teu gawe. Allah. Sabatang karage. Dua. Kok bisa kos gitu? Ya. Karena hadirin jamaah rahimakumullah, Siti Fatimah lamun dibere duit ku Sayyidina Ali, tah Fat, duit gasang anjin, gasang kacukupan poe ieu. Ceurik Siti Fatimah. Ceurik. Jawaban Siti Fatimah, aku sudah bersanding saja dengan dirimu, itu sudah cukup bahagia. Bandingkan jeung nu di imah urang. Kan eta kuariwa kuarita. Aing geus kolot be ngomong ka pamajikan anu di imah ngomongna. Nu di imah. Teu cara keur bebogo keur babogohan. Saha kitu embebku. Boga anak hiji masukeun saha itu pamajikan. Boga anak dua, saya itu anak mitoha. Ngomongna geus lain. Boga anak tilu opat, ngomongna saya itu nu di imah. Pan nu di imah teh loba kulkas. Mesin cuci. Utega. Taga, salaki nu kos kitu moal meunang barokah. Oh sok berarti ye, kurang ye. Jeung saha ka dieu? Kabehan. Oh kabehan. Heeh jeung nu di imah tuh. Kompor. Oh sia mau kompor. Coba bandingkeun jeung nu di imah urang. Tah duit 20.000, 50.000 milih nu mana sia? Ngomong nak kak pan iya poe Sabtu, malam Sabtu isukan loba undanganeun.
ulah 20.000 jeung 50.000 ngan ukur 70.000. Insyaallah tabarakallah. Coba mikir atuh jadi salah gimana. Iya geus teu sehat. Teu sehat ya. Masyaallah tabarakallah jim. Kumaha teh Sayyidina Ali lamun mere duit ka Siti Fatimah, cek Siti Fatimah. Ya Allah ya Rabbi, kakak meureun loba jasa kepentinganana. Jawaban Sayyidina Ali, aing rela lapar nu penting an pamajikan aing seubeul. Tah duit kabeh jang sia. Sok kitu tah henteu salaki urang. Kadang-kadang sebenarnya lamun ditanya salah bikang apa salah salaki, salah pamajikan apa salah salaki. Wajar Imam Sibli ngomongkeun, wajar Imam Sibli ngomongkeun, di akhir zaman bakal lobaan kene salaki nu asup ka neraka dibandingkan pamajikan. Tepuk tangan. Karena naon pamajikan makunyana dikekang di imah ulah ka mamana. Ai maneh nama celeng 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 teu nyaho salaki ka mana ge. Ih emang murukana pamajikan doang kitu nu kudu bebeja ka salaki, salaki ge sarua rek kaluar ti imah bebeja ka pamajikan. Ieu mah kan kadang sekarang salaki urang. Tadi mah aya di hareupeun imah. Pamajikan kemana bapak sia eta? Saya bapak sia. Ditanyakeun ka tetangga, manggih salaki kula. Eh tadi teh naik motor naik oblong. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Iyalah. Iyalah. Mentekan ngukurna luhur kejeng handapna darajat urang teu kudu nanyakeun ka batur ka awak urang sorangan. Jawabanana aya di awak urang, ieu awak aing geus hebat tancan, teu kudu nanyakeun ka Kiai Gede, teu kudu nanyakeun ka Kiai Rohman. Jawabanana aya di awak urang. Masyaallah tabarakallah azim, mantakan aya hiji sahabat nanya ka Abu Bakar Siddiq. Ya Abu Bakrin, wahai Abu Bakar, anjeun cek Kanjeng Rasul adalah jelema terbaik datang ka poe kiamat. Moal aya deui jelema nu leuwih hebat timbang anjeun setelah Kanjeng Rasul. Coba pangdebakeun kula, ieu kula si hebat pante. Cek Abu Bakar. Urusan hate. Mohon. Ya Allah manyeuleuna ka jelema lain sugihna. Lain jabatanana, lain usahana, nu dijeuleuh teh hatena, ieu hate kula geus hebat tancan. Oh. Kabeneran Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar Siddiq nyahuan ka sahabat tersebut. Abu Bakar hanya nanya kieu. Di ujung gang ieu aya awewe ngaranna Romlah. Aya kita. Eta Romlah teh geulis jasa. Masyaallah irung mancung, bibir mentol, halis melengkung gunggungan, pipi geus teu kudu diodakan. Ka senter mata poek beureum sorangan. Asup kana poek rata sorangan. Plus itulah Romlah.
mun lalakina nu kasep pada saat harita dahiyah dihiyah al kalabi awena pada saat eta gadis muda yang cantik namanya Romlah. Lisna lain lalakina Romlah belisna. Diceritakan saking ku gelis-gelis na Romlah, saking ku gelis-gelis na Romlah nu dimaksud ku Abu Bakar. Lewat kahandapeun tangkal korma, palapah korma tungkul hayang nyeuleu Romlah. Romlah. Kuari jarang awewe ngaran Romlah. Garang kuari. Nah, cek Abu Bakar Siddiq. Pamajikan sia jeung Romlah gelis mana? Yo gelis Romlah lah. Gelis Romlah. Nah, ieu nandakeun hate sia can bagus. Gering keneh. Hate sia gering. Kok gering? Gering. Pamajikan sorangan dibandingkan ke jeung awewe sejen disebutkan gelisan awewe sejen mestina secantik apapun wanita lain istri kita harus yang tercantik. Karak eta hate nu cakir. Ditanyakeun kumaha bikang sia ke jeung si Mbak Silapung? Allah. Mual aing leuwih ti bikang aing mah mual aya salam dunia bikang aing panghebatna. Kuduna kan lalaki kos gitu. Betul, Bu? Betul, Bu? Mual aing ngelekeun sajagat raya, pokona bikang aing nomor hiji, carewet aya di nyana, galak aya di nyana, judes aya di nyana. Kitu we cek Abu Bakar Siddiq. Selagi masih membandingkan apa yang kita miliki dengan sesuatu yang bukan milik kita, itu nandakan hati gering. Gering. Ih, hadirin jamaah rahimakumullah, Abu Bakar singket ngomongna. Jeng Romlah gelis mana bikang sia? Ugulis Romlah ubaran tahate. Ubaran tahate. Iya, sanda lamun dipoting nu aya di dieu ubaranan kabeh ya. Kamu iya mata. Ube, nesok ieu jengkola ube ya. Ieu ube cenah ka mana ge? Ube. Ustaz bangkrut. Tak bangkrut lo ieu upang ubarankeun ya. Iya, masyaallah. Kan iya baheulana sanasib. Sanasib dingana nyana kuari maleju berhasil, pasti boga jampe nu manjur. Kula mah akrab jeung bangkrut lo. Akrab. Asal ngahutang bae ka kulit teluk mayar. Bebas. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Sarua urang ge. Urang nyele boga ulang boga imah. Imah ukura urang ngan sederhana. Lamun urang nyele imah batur masih kabita keneh bagus amat ya imah hayang amat boga imah kos itu geri. Geri. Kuduna mah hadirin jamaah rahimakumullah, apa yang kita miliki eta anu terbaik, eta anu pang bagusna. Mentekan waktu Sayyidina Ali nanya ka Siti Fatimah, Fatimah kumaha imah nang nyieun kakak? Kula kabeneran pernah ke jeung Al-Maqbullah Abah Uci ka imah Sayyidina Ali ke jeung Siti Fatimah di Irak. Pernah. Kalau memang betul itu imahna candirawah, ya Allah ya Rabbi. Sayyidina Ali kamarna letih biasa. Sehingga lamun ngedeng kudu kudu nilap sukuna. Kusaking letik-letikna kamar. Kenapa itu? Karena mampu nangan ukur sakit. Kumahafat ya imahna ngian kakak. Fatimah seri bari senyum. Kakak lamun hayang nyen imah satungtung dele pasti mampu. Pasti mampu. Tapi mungkin kakak
nu mantek nyen imah sagede kieu hayang ngabuktikeun kula teh setia tante. Allah. Pan urang teh lamun boga pamajikan kos kitu. Ning kumaha ye imah nang nyen kakak. Atuh kieu da sibuk kesalak di bolol mah. Coba lamun manehna ngajawab, masyaallah kak, sakit geus nuhun, hujan jatuh ka bocoran, panas teh ka panasan. Ya urang sanajan imah-imah kos ge anak rejel deui. Da kurang kumaha kakak? Asana kakak lamun hayang jeung imah 10 meter, 20 meter, 30 meter, mungkin mampu kakak? Mampu kan kak? Mampu kan kak? Mampu kan? Ya Allah ya Rabbi. Naon ieu nu mantak hate urang gering bae. Nu mantak hate urang teu daekeun cager-cager. Urang mah ulah jauh-jauh, ulah jauh-jauh. Diuk ngariung. Aye di hareupeun urang aya cau mulih butiti. Aye di hareupeun itu aya cau ambon. Kumaha hate urang? Goblok ta panitia. Gering gering ji komo dibagi kikin berkat bah batur menang palestik bareng urang palestik hidung depan sesama ustad iya kabeneran aing buka nomor HP na kapan itu ya woi tolol ya Allah ya Rabbi hadirin jam lima timbang kos gitu hati orang ser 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 awewe sarua diuk di pangajian itu make tiung aya merekan di Joya Joya ari urang dibalikeun ku salaki tiung taplak meja. Kumaha ngomong naka babaturena? Ada pakai tiang Joya. Oh. Kredit tetap macam tu. Kredit. Dua tahunan jadi mayar nak gitu. Sih. Unang balikin salaki nama. Yeah. Terpercaya. Salaki nak gaya bakape. Apa iya? Hati urang gering. Betul. Nah, anu sebab gering. Nah, tadi ayat taguk gula ribayak jabatakan. Wa man a'rado an zikri fa inna lahu ma'isyatan donka. Sahaja leman ngabalier tidak memperhatikan an zikri petuah-petuah dari Al-Quranul Karim. Fa inna lahu ma'isyatan donka. Diyakinkan hirupna, sayakin yakina bakal rupak baik, bakal ruwet baik, bakal liir, bakal liir. Motor boga ku bogana masih ngomongkin keneh ka motor saja. Kaget orang boga motor Supra X, geus lecet huruf A-na jadi Supri X. Boga kan motor boga untuk apa ngomongkeun motor no lain geus nikmati Supri X mungkin ini yang terbaik untuk kita. Kadang-kadang kan orang masih ngomongkeun ka motor NMAX kumaha ngomongna ih awak leutik motor gede tamak. Kos bajing nempel di nenangka tekerasa tak urang ngomongkeun batur betul meureunan nu mataku Gusti Allah di Supri ekeun bae henteu dahekeun di emekeun ieu nasib urang aya terbaik pikeun urang karena naon mungkin karena naik motorna can terlalu lihai lamun pake motor mahal gede sesena gede biar paciringan batur
ngobrus deui, ngobrus deui. Betul? Kerasakeun ku urang. Hayeuna urang contoh kecil. Urang boga mobil, ku Gusti Allah nasibna mobil urang eta bae. Avanza, Innova. Avanza, Innova. Teu dinasibkeun ku Gusti Allah urang kabeli Lexus. Ada apa ini? Ada apa ini? Kok aing teu kabeli Lexus? Sedangkan batur ke kabeli Lexus, nyana jelema, aing jelema. Kunaon aing ku Gusti Allah teu dirizkian sampai kabeli Lexus? Hayang coba jajal heula urang naik Lexus. Jajal. Di Cilengok sok aya mobil Lexus. Kula pernah naik. Dan ukur kuat 15 menit. Tis. Tis. Panci asena leutik ieu geus pang leutik-leutikna. Oh iya, nu mantak kurang teu dibere mungkin kan siapa kurang. Betul? Betul? Contoh kecil. Iya mah dalil untuk kebeli bae lalan. Sok lu mau omong cicing. Urang gelem masih cicing dengerkeun lalan. Deungeunan deung teu dengerkeun. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimahullah. Nu mantak imah urang kamar mandina kos kitu bae. Kasur urang kos kitu bae. Mungkin urang teh moal nyaman lamun dibereungeunna. Sok hadirin jamaah rahimahullah. Jajal sekali-kali urang HS di tempat itu sangat luar biasa. Kula pernah jarah ke Singapura. Hebat kan? Atau emang hebat? Tapi nang ngongkosan sih. Mengenang seetik jeung Al-Makbulah. Ngaran hotelna hotel. Poan. Ya Allah, hotel nu sangat megah luar biasa. Mewah pang mewahna hotel di Singapura. Kok bisa HS di dinya? Dibayarkeun. Dibayarkeun. Aku lah HS di kamar bleh dia. Al-Makbulah guru urang sadayana di kamar bleh dia. Tekebel tok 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 netok lawang. Enon gaji ka dia sia. Kula jeung abantoh ngaji. Ieu WC kunaon eueuh keran. Eueuh bobolong. Ya karena kula nu paling budak. Kula nu dikorbankeun. Coba kus ya jajal-jajal tah. Jule-jule ka dinding eueuhna naon? Ngan hanya tulisan-tulisan-tulisan lampu laletik. Dipencet ku kula. Tak plak kaluar keran. Cus. Tabarakallah ini. Ayah cai keluar. Ia WC nya di mana? WC nya di mana? Ya Allah hayang kiih kudu setengah jam. Coba WC di imah urang mah nikmat, nikmat. Encan asup ka WC caladang geus diangkat heula. Komon ini imah di tengah imah kayaknya geus kieu wae. Ya Allah ya Rabbi. Kebel kapanggi kapanggi begitu dipencet cat slot otomatis insyaallah ieu hotel bintang 5 beres didinya kami sholat berjamaah kebel-kebel tunduh hayang geus ieu pancenna hotel mahal eueuh kasur. Ika mana kasur? Kucak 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 kucak. Dipencet, tek. Ya Allah, blak naik set kalur kasur. Pencet set kasurna kasurna
eta kasota teh dekeureun kikituan bae tah. Ombak-ombakan. Ombak-ombakan kublak-kublak dipencet teh dekeureun kieu bae. Ngombak kos lagut. Di kasur kunaon ieu? Tungtungna hees di lantai. Tilu kulan bawang-bawang kula, abah uci, abah antoh jengkula di lantai kisak. Balangsak, aing balangsak. Oh, itu yang diberikan Allah kepada kita berarti nu terbaik jang orang. Betul? Betul. Ilah hadirin jamaah rahimakumullah. Mantekan orang keboga pemajikan, itu nu terbaik. Orang geus dipasangkan, dijodohkan ku Gusti Allah jeung pamajikan orang. Iye, awewe nu terbaik jang ai. Insyaallah dasar oke ya. Sarua ibu, ibu ku Gusti Allah geus dipasangkeun ke jeung salaki urang. Apapun kos kumaha bae salaki urang itu adalah anu terbaik pikeun urang. Ulah nyeuleu baloona. Ulah nyeuleu geblegna. Ulah nyeuleu teu mampuna. Tapi pasti ada rahasia di salaki ai. Pasti. Pasti kajian kuku make karena likulli syai'in maziyatun, setiap sebuah perkara apapun bentuknya lapan syai'in itu untuk apa saja pasti mempunyai kelebihan. Pasti. Ji tentu. Misal ya. Misal. Misalkan betul Prabowo presiden. Nisa. Kan ieu mah geus jager kawe urang. Geus jager. Betul kan? Geus diubaran ke kula, manana nu gering, matahane nu jager. Hate nu jager mah meunang duit teu meunang duit bebas bae. Rek susah, rek sugih, hate nu jager mah senang bae. Jager. Betul? Dek menang, dek eleh. Senang baik. Cager ngarana. Betul? Misalkan Prabowo jadi presiden, belum tentu lebih hebat dari suami kita. Betul? Ji, emang laku masalah ki urang, masya Allah. Masya Allah, presiden mah isuk-isuk geus mencarinya nanyakan apakah ngantor segala nanyakan duit. Jelekin kehebatan salik ulang. Hees kene. Betapa tenangnya suamiku menghadapi terjalnya dunia ini. Iye kalau wihan salaki aing. Maisyatan donka. Waman arado anzikri sahajal manu ngabalir tina petuah-petuah Quran. Nu Quran nu haram na kumanehna dilanggar, nu halal na kumanehna dilanggar, nu mubah dilanggar, nu sunnah dilanggar. Wah, pasunahan teu dilaksanakeun, kewajiban ditinggalkeun, paharaman dipigawe. Nah, maisyatan donka. Bakal boga hate anu gering, nu hese cager, hese cager, hese cager. Masya Allah, mantekan orang nuhun jasa kuari di lembur orang digelam di dia ayanu magahan Al-Quranul Karim. Karena hadirin jamaah rahimakumullah, setiap ayat-ayat nu dibacakan ku kiyaina, ku santrina mahina mempelajari Al-Quran. Waman koro Al-Quran bighairi wudu'in, sahajal manu maca Quran tanpa punya wudu, palahu asru hasanatin, untuk dirinya akan mendapatkan 10 kebaikan. Bakal menang 10 kebaikan. Sahia nu bakal menangna radius 40 imah kiri kanan kaler kidul, nu ikhlas nyana bakal kabeleteran hasanah tersebut. Amin ya rabbal alamin. Mantakan orang dukung ieu pesantren, orang doakan ieu pesantren. Karena naon orang ngaji Quran tilok, maca Quran tilok, minimal ayeuna majakeun Quran di lembur orang, orang kabarokahan ku Al-Quran tersebut. Amin ya rabbal. Opat.
Terus ya. Naon sababna urang ningali sok kiai ki perasaan jala lembar jasa tararenang jasa ngareunaheun jasa karena manehna tidak luput tina Al-Qur'anul Karim. Sok kadang-kadang dibaca, kadang-kadang diamalkeun, dibaca, diamalkeun kumaha henteu sungguh teu maca Qur'an tapi ngamalkeun. Kas kumaha? Sok urang perhatikeun kiai-kiai galade nalika di jero mobil set. Bismillahirrahmanirrahim. Naon bae nu talarna? Alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kajen teu boga wudu geus kana saufa ta'lamun. Hanya lamun awewe boga haid keur haid ulah dikedalkeun doang. Apakah aya urang kuari keur naik motor? Cet, deng. Bismillahirrahmanirrahim. Deuk kecilangok. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budu. Gelis amat udah. Coba batur bapak kadar itu. Batur bakar itu maca Quran. Maca Quran. Ieu bakal menang 10 hasanatin. Mun urang deuk lempang gawe maca Al-Qur'anul Karim. Sok hadirin jamaah rahimakumullah. Lempang gawe maca Al-Qur'anul Karim. Naon bae urang telat ina atawa ina kecak-kecak urang ina atawa ina. Ina deui ina atawa ina kali terus datang ka pagawean insyaallah. Komo lamun urang nyaritakeun padilah surat Tabbat. Tabbat yada abi lahabiu wa tab ma agna anhu maluhu sayasla naran zata lahabi wa amratu hammalatal bijiriha hablum mim masad. Ya Allah ya Rabbi, apa yang kita inginkan naon nu kurang dipikaresep tapi hese dibenangkeunana, baca surat Tabbat, baca surat Tabbat. Ngeunah mah teu ngarokok. Oke, iya lo bahas santri di dia, lo bahas santri kan? Karunya kula ke santri, meri jampe ke santri bahlanan iya mah. Santri, hayang boga kabogo hese kan? Hese ini kukumaha gitu. Duit dibates kukolot. Sedengken nganjang kudu make modal. Ji, jende kukumaha kudu make modal. Guru jang-jang jing-jing orang naon mampu nak tanya orang bebene orang bekina naon baso bele baso kajen cahina doang deh. Hese orang menangkin anak ya geus ngancang beberapa kali boro-boro lawang boro dibukakan boro-boro bikang nak keluar lawang deh teribukakan bacakin surat Tabbat. Memeh azab kaimah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi watab ma agna'an. Insyaallah sakabeh pangeusi imah eta bakal bogohun kabeh urang. Ka mak-mak kolotna ukur. Ji begitu datang ka luar, set bekakeun. Masya Allah, tabarakallah lazim. Sahian datang, bakal diberi lain di jeleuan mata. Neng, keluar neng. Ulah paham mau cai, itu edan lain ya. Ya Allah, Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Orang hayang sesuatu, tapi hese dibenangkan anak. Baca surat Tabbat yada abi lahabiu watab. Hadirin jamaah rahimakumullah, orang boga warung sepi bae. Sepi bae. Datang jelema lewat, asal aya jelema lewat, aya sakali eureun ka urang. Alhamdulillahirabbil alamin, horeng ledek meuli nanyakeun alamat. Amalkeun Tabbat yada abi lahabiu watab magnan umaluhu wama. Ya Allah, ternyata lamun kurang dibuka hiji bae padilah surat surat Tabbat khusus untuk sesuatu yang susah didagapaina bacakeun ku urang. Pamajikan hese jasa taklukna.
hese. Geus diomongkan ge masyaallah siap. Ku paket deui, paket deui. Datang ka nyecek lamari ku baju sia. Teu mikiran baju aing. Baju salaki mah ditendeun di karus. Hese ye talukna. Bacakan tambat siada bila biwadab taluk sia aluk malam jauh ji bacakan ku orang komo lamun ku gering kukula diceritakan nak lukin awewe nak lukin nu hese ditaklukin nak baca surat tambat bari ditiup taranga. Nah iya sarua kumaha lamun awewe sarua salaki ge salaki boga salaki gebleg bae panaya salaki gobleg masyaallah teu daekeun mikiran pamajikan teu daekeun mikiran keluarga teu nyaho ke di akhiratna di antara jelema anu pangheulana ka neraka sanajan tukang salat salaki nu teu mikiran pamajikan jelas nu pangheulana ka neraka di rombongan tukang salat adalah salaki nun teu memperhatikan pamajikan. Keeng serem. Bacakan surat tabat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Sapri. Tetap. Ila hadirin jamaah rahimakumullah. Kenapa orang hese baik? Lantaran i'rad anil Qur'an jauh ti Al-Qur'anul Karim. Padahal mah cukup orang sabada sholat fardu satu ayat, sabada sholat fardu satu ayat untuk non iya ngelepaskan tina ma'isatan donka tina kahirupan anu ruwet ajang gesugih mamual ruwet cek saha sugih etan tenyin ruwet mingping loba nu datang ka urang harta bakal semakin menambah ruwet. Betul so, urang keur teu boga nanaon mah hees tenang lawang ge teu dikunci ya. Aman malinggi karinya embung tahayang aing teh mah apes agarinya mah ruwet. Boga urang motor, boga urang mobil, kendaraan semakin loba ruwet. Nu ieu kudu bayar pajak, nu ieu kudu ganti oli. Nu ieu anu kudu ayeuna. Urang teu boga nanaon. Urang teu boga motor, teu boga mobil, moal ngalaman ganti oli. Jelas? Sok jelema sugih kah? Jauh ti Al-Qur'an bakar ruwet, kecil kuku bakar bakar ruwet. Hadirin jamaah rahimakumullah, mentekan yuk orang biasakeun minimal di dalam salat 5 waktu di luar Fatihah orang membaca surat. Kanjeng Nabi ngomongkeun saha jelema nu maca Qur'an di dalam salat bakal menang 100 kebaikan. Hadirin jamaah rahimakumullah. Dok. Walaupun kaolna doif, walaupun kaolna doif, dok, urang waladdallin rakaat kahiji macakeun kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La surat naon bae nu kurang mampu katalar? Bacakeun ku urang. Urang keur naon ieu? Keur ngojek, tukang ojek. Bacakeun. Qul ya ayyuhal kafirun. Lah bari kertegkeun di hate Gusti ku berkahna ieu surat nu dibaca dina jero salat mudah-mudahan penumpang pada madep puh batal lah kertegkeun di hate madep sok beres salat jajal buktikeun masyaallah ukurana motor urang dirimung-rimung kumba kulahela cak urang lambung saya dulu cak urang Jawa mbak dulu hah
apa? Aku dise. Cak orang jauh, aku dise. Eta artinya saya dulu gitu. Oh, aku dise. Batak. Mbana orang Batak. Kuma ngomong. Sudah tahu susah jangan bertempur lah. Sudah ku bilang. Ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah. Walaupun kau ledoib tapi ahya ulama nu ngomongkeun apa nu aya dikertek di hate urang. Naon maksud urang? Diatan di dalam surat Al-Qur'an waktu di jero salat. Allahu Akbar. Urang talarna kul huwallahu. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Insyaallah bakal 100 kebaikan nu maslahat-maslahat diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Urang boga anak bolot biasa. Bolot. Bolot. Kan aya. Budak teh bolot. Ulah dicarekana. Ulah dicarekana. Karena gara-gara anak urang belet aya jelema pinter. Betul? Karena anak urang bodoh aya jelema pinter. Moal aya jelema pinter lamun eueuh anak urang nu bodoh. Betul? Nu mantak batur pinter aya nu bodoh. Betul? Nu mantak nyana pinter aya anu bodoh. Moal jadi pinter lamun eueuh nu bodoh. Betul? Jadi naon bedana bodoh jeung pinter? Bodoh adalah penyempurna pinter. Moal aya nu geulis lamun eueuh nu jore. Nu mantaknya da geulis karena aya nu jore. Berarti nu jore nyampurnakeun anu geulis. Betul? Hanya beda nasib ieu jore itu geulis. Ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rakoh, bacakeun di hate. Ya Allah ya Rabbi, ku berkahna ieu surat Al-Ikhlas nu dibaca ku kuna jero salat. Anak kula sing calakan, sing dibukakeun hatena, sing dibabarikeun. Panah ese kadang-kadang magaharudak teh titah anjeng agma, anjeng agma cenah ang ang sia ang asasa aa sa ayaya aya saya an ag nag ang nag di mama nag anjeng agma nag lain ang ma salah meureut ese. Ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah, sok kurang amalkeun. Ialah luar biasa na Al-Qur'anul Karim. Terakhir hadirin jamaah rahimakumullah, sulit urang ngalawan hate nu bagus mah. Sehingga ulama sebesar apapun bakal eleh ke di akhiratna kejeng jelema nu bagus hatena. Kadang-kadang baheula aya ulama gede di Mekah. Ulama gede di Mekah sengaja datang ke Pulau Jawa, ke Madura, sebab aya ulama besar nu sangat terkenal, yaitu Syekh Holil Bangkalan. Di jalan goreng hatena mainna hayang nyoba Syekh Holil Bangkalan. Begitu datang ke Syekh Holil pas kebenaran sholat maghrib berjamaah bersama, Syekh Holil nu bertindak jadi imam. Giriran maca Fatihah, Syekh Holil macana waladdolli piraku iki gede koskia waladdolli. Akhirnya karena ulama besar salatna bisa, atau yang disebut muparokoh. Muparokoh langsung nyana pulang teu sasalaman acan ka Syekh Holil, apalagi bersilaturahmi. Datang ka dia ke sisi laut naik parahu teu bisa lempang. Parahu teu bisa lempang. Cek mainna, kenapa ini? Kenapa? Why?
kenapa ini parahu tidak bisa lempang? Cek nelayan, cek supir perahu, tau gak nama aja supir perahu? Nah, koda. Kulagi itu nyaho. Kok iya macet? Ya Allah, ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah, sampai saat datang ke peting, begitu peting syekh tersebut kantuk, hees di parahu. Barang hees di parahu, kapanggih jeng Syekh Khalil. Jeng Syekh Khalil, kapanggih jeng Syekh Khalil. Cek hol Syekh Khalil, moal bisa lempang iya parahu, mun sia teu balik deui ka aing menta hampura. Karena naon? Hate sia goreng karak ngadenge waladoh lina doang goreng sangka kabatur. Ya Allah, ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah, mantakan mantakan bezin urang salat berjamaah aya nu babacaanna alam taro kai papa ala rabbu ka sabil kumaha ieu maca Qurana? Boleh kita muparokoh sesuai aturan fikih, tapi jangan sekali-kali goreng sangka ka manehna. Betul? Barangkali nyana letahna geus kos kitu. Hese diubaranana. Ilah hadirin jamaah rahimakumullah, kembali di urang kawal, benerkeun hate ulah sampai gering supaya hate urang cager kabeh. Mudah-mudahan ku berkahna Al-Qur'an, ku berkahna bulan Sya'ban, segala penyakit-penyakit nu aya di awak urang dicagerkeun kabeh. Baik itu penyakit awak, penyakit badan cager kabeh, terutama penyakit hati mudah-mudahan cager kabeh. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu kahbiatur, hampura tina samudaya kelepatan, besi aya kata nu kurang berkenan di hati, mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna. Akhirul kalam, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.